Ibu Atosia, ya. Puyos Kabasehan, ya. Masya Allah. Ibu Wiyos Basu, ya. Allahumma salli wa sallim wa barik. Neng Cali. Bismillahirrahmanirrahim. Cik, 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 cik. Coba diangkat dari tribun matang. Iya di karena toa kentut. Upami nganggo toa dicabut ke kanan toa. Kada selalu. Atau siap sadayana. Tos atur arahe. Bismillahirrahmanirrahim. Sadayana auskanlah surah Al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sana kan itu payungna. Ibu ge kabasehan, paling itu kabasehan. Jadi saya juga harus siap basah-basahan. Allahumma salli wa sallim wa barik. Banyak elehku bobotoh persi ibu. Urang mah hujanan hanya satu, ingin mendambakan ridho Allah Subhanahu wa taala. Tidak sebanding kok kita jasa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad membela kita, membela umatnya. Jangankan ridho sampai hujanan, nyawa pun Nabi Muhammad ridho dikorbankan untuk umatnya. Siap urang ngaos ibu? Siap. Siap. Uyos hujan uyos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiram kompak, nyeleh kebudak. Ibu hari ngawas teh tengah ulang wae. Ibu mah jika nuker bingung, jika na iya teh enjing pada penek serang kang aangnya. Sanes aang haji aang suran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya neng cari nunggu. Ami kan nu itu ketinggalian. Daun salam, daun saga, nu ngajawab salam. Mudah-mudahan singgara di ahli surga. Amin. Ya Robbal. Amin. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-auladahumul amanah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiya ba'dah. La ilaha illallah, la maujuda illallah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. La ilaha illallah, la matluba illallah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Amma ba'du. Tertib gak lah tertib. Amin tengah magal. Bu. Ibu. Tunggalah bunuh naik. Nuju ngawas mah tong ningalikeun sedih, tong ningalikeun galau. Keur ngaji mah kudu loba sedekah lain syirik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ayo aja urang didarak deugeun. Muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Sok sanaos dalam keadaan turunnya caihun. Tapi insyaallah urang semangat ngalaksanakeun pangaji.
Tapi seorang syukur ke Allah. Mari kita sama-sama membacakan dulu kalimat hamdalah. Alhamdulillah. Kirang kompak. Alhamdulillah. Awas salam kajungjunan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mual ayah alam dunia iya, mual ayah urang sadaya, lamun daya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita sama-sama dulu membacakan kalimat salawat. Allahumma salli ala sayyidina wa ala ali sayyidina. Kompak sadayana salawat neng iringi kutepakan marawis. Ulah dikoprakan amin terame teing. Salatullah salamullah ala toh Rasulullah salamullah. Ibu paling dia mau sholawatnya. Sebab sekali mau sholawat ke kanjeng Nabi bakal dipasihan 10 rahmatku Allah. Pemurka amin dan can macana oge. Insya siap sholawat siap. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Nih, ya ula gancang tuh gak usah diundang ganyi ngedan ya. Mereka terima. Salatullah salamullah. Sering dipasihan pita amin. Kedah minang diberes sumangat kena susu atuh salah kita mau ngaji-ngaji ngadi ngewe liwa ya mah susu salawe mah 25 mobil sedan cek mahejo awewe Yeah.
Bapa. Ia sadaya jamaah, mugi ku Gusti ijabah, sing sarering arang kajara, kameka sareng Madinah. Putra mugi solehkan, rumah tangga harmoniskan, rizki mugi jembarkan, milik mugi agengkan. Semuanya bersolawat. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Allahumma salli wa sallim wa barik. Nuri bi hormat pengatur acara penertibuan ci. Oleh khusus anu ku abdi sangat dibanggakeun sesepuh madrasah diniyah takmiliyah naon ieu teh? Nurul Islam. Kersana Teteh Haji Ade Al-Mukarromah Ustadzah. Anu ngangkir simkuring ke satepang sareng urang kampung Sukamulya. Biasa wae atuh. Meniru wah satu. Si ibu mah meni aredan. Ibu-ibu aredan ke abdi jadi kabawa ge. GR. Awas pokoknya mah menyebut gelok kudu dicek cekelan. Sina ngaji dia dicek ke katupai. Mama salim asalim mama di aisal wala nabi bapak. Atur nun Teteh Haji Ade nuangkan ibu mudah-mudahan sadayana para ulama para kiai nu aya di suka nu aya di Cimulya mudah-mudahan sarehat para jang Yusua. Nah, atuh ibu urang teh masih kena peryogi ku ilmu na para kiai muhun. Ibu masih kena butuh ku ilmu na para ustad sareng ustadah leres. Ibu urang kali eceun, urang kali bapak, urang kali sadayana anu ngaraos di madrasah diniyah Nurul Islam. Ieu teh sanes ibu nu mapatahan, tapi Teteh Haji para kiai sadayana makane doakeun sing sarehat paranjang Yusua. Amin. Daripada kiai Teteh Haji Ade ngantunkeun ti payun yeus Pak RT we. Aya Pak RT. Aya. Di mana ieu Pak RT na? Jalmi sanes Pak RT na. Doakeun mudah-mudahan Pak RT teh sing ditampi iman Islam. Amin atuh ibu. Karunya ari RT teh teu beda jeung teu jauh tina ngaran RT ripuh teu puguh. Upami RW ripuh wae. Sok we taroskeun da, yakin Pak RT mah tidak bisa membohongi diri, capek jadi RT teh. Aya naon sok jadi katemeuleuhan teh RT. Dana bantuan BLT turun anu teu kabagean teh, ngemeuleuhkeun teh nyalakeun teh lain ka presiden tapi ka saha? RT. Makanya lamun abi jadi presiden mah RT bade diangkat jadi menteri agama jurusan pertahlilan. Terima kasih untuk Bapak RT, mudah-mudahan pengabdian Pak RT sing ditampiku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya robbal. Manawi aya Bapak kepala desa aya teu aya? Aya. Aya. Alhamdulillah. Doakeun sing jantan pemimpin anu amanah. Amin. Jamaah sadayana hadirin rahimakumullah. Ya teh acara judulna dalam rangka memperingati haplah akhirusana Madrasah Takmiliyah Nurul Islam. Ibu siap ngaos nugikeun ka lohor? Siap. Siap nugikeun ka asar? Siap. Siap nugikeun ka magrib? Siap. Budak dia ya eceung sok nyarora siap nugikeun ka magrib? Siap. Ternyata di daerah Cimulya semua siap ngaji tepikeun ka magrib. Berarti ibu-ibu na sadayana urang dieu mah ahli ngabohong. Aya nu nyanghunyar teu aya? Aya. Tong dirobah, tong dirobah. Nu sila aya? Aya. Nu emok? Aya. Nu teu gaduh artos? Aya. Nu gaduh sametan? Aya. Masa Allah. Sok sing rina ka jenteng ibu kahujanan. Ngaosna semangat, moga nu
hutang makomo, mudah-mudahan karokana sinuna seta hutang. Amin. Kagening bukit tarik. Anu amin tarik beda sora eta teh nu gede. Tanaga. Tong sunon ka batur. Iwa ibu urang ngaos papai jalan. Bantuan. Siap nyora? Mapai jalan satapak ngajug-jug lain kitu kira mula sok tau. Mapai jalan satapak ngajug-jug kapangaosan tengkara saat capek nak sabab make kendaraan. Ibu kadieu mapa apa naik motor? Eta nu kana motor di bensinan ku panitia. Ibu kadieu nu mapah dipaksa ku panitia. Aya nu maksa teu aya. Tapi kana ngaos mah memang harus seperti itu. Tong kapaksa, tong dipaksa, jangan terpaksa, jangan kapaksa, tapi urang kudu maksa. Betul. Bu. Tiwong itos persiapan. Belaan meresan sese handasian nak pada ayak pangaosan mubalik nak letik astagfirullah jauh laki itu Allah wassalim wassalim mabarik ibu mau menikah itu. Tapi nabu arinu alit anu penek masuk pinter matak neng tanu acana raika apa dia teh neng neng ijo lumut ikatan jomlo jomlo lucu dan imut. Masya Allah kemah upami gaduh caroge teh neng caroge teh kudu anu milih teh anu pen sabab lo penek masuk pin. Tapi ke ibu-ibu mah pun terdatus terlanjur ibu mah terus nikahnya. Mun salaki ibu teh kudu gede kan. Kanya ah yey. Itu tuh nuk ibu-ibu tuh. Budi tengah ada wani yang nyebut nuk itu. Jangan naon gede gari lulus waduh. Gede kanya ah. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin rahimakumullah. Yuk ageuse naosna ulah dilami-lami kurang singkat padat melekat nu penting tong hilap engke uwi nyanda. Ilmu anu manfaat. Cekana dahareun wae. Jigana urang si mulia mah ngaji teh nu penting da. Kae kilit. Jamaah ibu dan bapak semuanya pasti ini orang yang sudah berumah tangga. Bu. Ari rumah tangga ibu nikah sareng caroge ayeuna tos sepuh kieu bahkan tos gaduh budak punten jujur-jujur we. Entong menutupi diri. Kebahagiaan itu hak ibu, susah juga hak ibu dalam rumah tangga pasti ada senang ada susah. Aya bahagia aya heuh. Ari ibu jeung salah isuk pasea dara. Fokus. Sok pabaleun-baleun. Sok parere omong. Sok jemedut teu puguh judul. Tapi sok akur deui. Sip. Berarti sama. Asli abdi ge ku MC tadi aduh, mun dipanggil alumni karomah ustadah, da ustadah juga manusia kok sok pasea. Kamari ge ibu abdi teh teu nyeri hate kumaha atuh da. Salaki paeud wae, da ka ngaji ge mah capek. Di mana? Ya kayak ulah-ulah gitu cintena rosna itu kenaon. Biasa lagi langsung cupika, cup pipi kiri, cup pipi kanan. Iya mau datang aja itu buku-buku. Molotov di mana? Maos, bohong. Kunaon pang na bohong ari ate kunaon ieu teh heula. Hayang kopi tok. Hayang nenekmu. Sudah we dirayu. Sok atuh kunaon bet jadi kieu? Di mana? Maos, bohong teu percaya. Kunaon pang teu percaya? Pilaku ti tadi diilikan di mobil mah nya tas ngaji eueuh berkat. Punten teh aji ate punten. Ieu mah nu atos. Janten kabiasaan. Tidak ada kecurigaan dan nu biasa masuk seueur sagala dina mobil teh. Ieu mah nu biasa. Cenah di dieu mah teu biasa, nya biasa keun di ayeuna.
Ada abdi marido pokona mah teh Haji Musa Allah ieu putra putri ibu sadayana kebanggaan keur jamaah keur orang tua anu budak nak mondok anu ngaos di madrasah diniah nurul Islam. Sabab tujuan orang tua punya anak tiada lain dan tiada bukan ingin menjadi anak yang soleh dan solih. Men sing saroleh jadi istri mah ulah jadi awewe run. Apa awewe run tah? Panona alus irung alus bibir alus. Asitu ibun. Sampun ka malang edan hirup mah. Ditempoti hareti gigir. Betul tuluy kan deui ngan hanjang ka. Kalakuan. Ari siga setan mah henteu ditiup tapi ditiup mama. Baju gamis dipake tapi pake mok teu dieureunan. Aya nu kitu di dieu. Ini tuh yang mah di Pangandaran setiap poe Rebo teh tatangga teh sok ngalabring ka imah Cioneng. Tuluy diharepkeun imah Cioneng teh ala ripat. Saya berjanji. Awas, awas urang Cimulyang nu sok transaksi kana kitu. Rek emok, rek kosipak, riba haram hukumna. Rumah tangga kita ingin berkah, anak ibu dan bapak ingin soleh dan solehah, bukan harus transaksi ribawi. Lebetkeun ka madrasah, ibuna jadilah ibu yang soleh. Tarimakeun di salaki pamere sanajan saeuh. Masa punya kayu ka emong. Salaki mere duit 5.000 sapoe alhamdulillah. Cekap moal. 20.000 sataunan mahi. Mahi balikeun kana kalender. Ini anggap salaki sih nangadahan Agustus. Atau ibu masih tiasa we, mama hayang susu tinggu Januari. Mama hayang ngarokok direlengkeun Februari. Adun yang matahun wakil rumah tahe dunia almaratu salihah. Dunia perhiasan seindah-indah perhiasan dunia adalah wanita soleh. Punten karena di sebelah sana ada bapak-bapak. Bapak ngurus budak teh lain anu babari hese. Apalagi proses melahirkan anak ka awewe anu ngalahirkeun istri anu hamil salaki eceung mah moal baikeun jeung moal bisa hamil paling ge ngahamilan betul. Bu. Bu. Punten ari jadi ibu, ibu tos gaduh putra, udah menikah punya keturunan, eta rumah tangga ibu geus boga budak. Namahan kaliweuh ngurangan kaliweuh. Namahan kacape ngurangan kacape. Ya Allah perjuangan indung, perjuangan ibu demi anak. Jangankan ketika anak sudah dilahir, sudah ada di alam dunia, ternyata tujuan orang tua adalah anak ingin menjadi anak yang soleh. Harta dikorbankan, jiwa dikorbankan, sekalipun nyawa ridho dikorbankan demi an. Bu, capek untuk urus muda. Capek. Tapi dia selfie wae. Neng, jadi kemarinnya ayah lu ngawas, Neng. Terus selfie maut. Udah, itu nah HP nasi udun maut. Masali, babarik. Ibu pada maut, enggak? Masa matu ayo nama mah. Mumpun mundu seger matur. Ih, kapan ayah rumah gua tong, gede. Ya lu nganter ke. Lama sali mamari. Neng eta nang naon eta socan? Oh, bulu mata anti badai. Sok geureuh teh da awewe jaman ayeuna mah. Ari rek ka pasar mah make bulu mata anti badai. Ari hareupeun salaki juga kunti. Aduh, eta dibonceng ku tukang ojek. Aduh, didawi kikiwan. Da kahujanan ieu teh morolok we. Neng naon teh teh kitu sih? Saluara Nabi Muhammad. Bu, ibu, kalau ibu-ibu mah datang pantas ngayong itu. Koyong awet muda mah jatuh gak mau make up. Ibu berusaha dengan semudah-mudahnya tertawa dengan lepas. Jadi lemong hayang seri tong ditahan. Hahaha gitu dah. Sabab ya teteh daik seri teh ibu 45% ketuaan menurun. Jadi lamun ibu hayang awet merah sing daik seserian. Kayak ayam batu rek ubah batu. Seri. Pun, anu paling utami ibu, hoyong ilang sedih, hoyong awet murah, kudu daek ngaji. Naon bu? Ngaji. Ubar galau, ngaji. Ubar bingung, ngaji. Bu, ngaji. Singkong pak atau ubar galau, ngaji. Ubar bingung, ngaji. Ubar susah, ngaji. Salah ilungin, ngaji. Peangan. Saya gak jauh-jauh sama itu.
Ayo salah kita longit, kak tengah jalan Yasir. Ini ku naon ngaji di tengah jalan salah kita longit. Bu, pengorbanan orang tua untuk mencetak anak soleh, jangankan pas dilahirkan anak ibu, pas dewasa, nemek budak dikandung di rapat tuangan kece, dinarahin ibu, pas mulai orang tua harta dikorbankan demi anak hoyong so, singkong pak hoyong so, ibu di dia lamun istri nuju ka kandungan, umur 4 bulan sok aya pangajian, ngariung pangaosan ngariung 4 bulan aya. Betul lila-lila telinga dia 4 bulan. Iya. Ya abi mana rasna de gitu. Sok aya ngariung 4 bulan aya. Berarti mah aliran sesat gitu. Ari di dieu sok aya pangaosan rutinan teu? Iya. Marhabaan sok aya? Iya. Salawatan? Iya. Tahlilan? Iya. Mun aya nu maraot sok tarahil. Atuh bisa nu maraot. Kumarao talahul ayu hirup arudud wajib itu. Jadi amang kita mending ngejam kolongkan kaki. Curiga. Tatapan mata muda saya juga ngerti. Tidak digerak kudu deh tanpa beban itu. Mantau ngarok kuahin. Karunya pemajikan ayam dan baso. Saya bungkus 15.000. Oh, sok ibu milu nginyot selinyot we. Adi kocel menjadi pamajikan meuli baso di pasar. Oh, sok salaki milu ngesot. Adi untu. Udah diparawan. Udah diparawan. Soknya apa yang keteng. Tapi kucuruk. Nginyot saya repna. Demangkang. Tengkudu dagang tidak merugikan saya. Mengarok ku akang. Nu meser. Itu anak tuh. Nu nginyot. Nu bantuk, nu sekar, nu gering, nu pae. Mata kuyos akan kita masih kulu nyudur sampai. Allah bersabar. Bu, ibu, masya Allah nuju Yusuf di kandung patuangan kecil rahim ayana ayah budakan. Ternyata murang kali ibu tos ayah nyawaan ibu melaksanakan ngariung pangaosan 4 bulan didatangkeun ka tengah baraya dikumpulkeun ustad-ustad kiai anu mimpina maracak Quran mun budak hayang lalaki nu dibaca surat Yusuf mun budak na hayang awewe nu dibaca surat Maryam bal ujar harita hayakeun pangajian sadayana didatangkeun RT RW na araya ari balik ajengan di kardusan kiai di pipitian tatangan dikeresekan dihitung-hitung uang ibu dan bapak calon inung jeung bapakna budakku dikandung nama 4 bulan terus menyediakan uang terus nyiapkan artos 2 juta biaya ngariung 4 bulan ternyata tujuan ibu bukan apa-apa sekalipun masih ada di dalam kandungan harta dikorbankan harta ayah ibu save 2 juta total nak tapi terjadi nanaon nu penting anak sol bu eta hamil ibu beki lami beki ngalitan beki ngagengan unten bapak. Bapak harus peka. Hamil teh neng nu gareuli singaraah ka mamah. Neng ayeuna badan meuli bagus salira sae ditilik teh gigir leungit. Isukan akan mengalami neng ketika tos nikah. Geus hamil beuteung beuki ka hareup. Rek gagara bujal ge hese. Da bujal hamil ka hareup jadi kudu kieu. Ayeuna neng mapah meuli gaya isukan mah geus hamil 8 bulan. Make baju jiga kieu teh kalah jiga urai kadut. Sok sare nangkub bantu alus ieu ningali pamajikan keur hamil 8 bulan sare nangkub jiga odong-odong jujur aweh. Aslina da teu saimah atuhna beuteung andal kana kasur ari tarang jeung suku ngangka. Mata kalah kungkleuk-kungkleukan. Ka Badung we suku pamajikan ku salakina da muter jiga gamsi. Mata punten akan teh kudu nyararaah ka istri teh. Pamajikan teh bapak pernah hamil 8 bulan kaditu ka dieu hese akang mah sekalipun mawa nu beurat
dibawa ke pengajian, dibawa kompak ke kebun, dibawa kemana-mana, dibawa tinggal 4 atau 8 bulan ke dengan kecenaan mulus pada ngalahir. Nyeri itu ibu ngalahir ke nyeri. Nah, aku pikir pengakuan para korban akan para tersangka yang akan si nyerara akan ketinggali pamajikan teh. Ya Allah, dedek mama gede eta terus pecah ketuban. Hayu urang dicaraku bapak kabidan bagus ulah dibawa ke rumah makan. Datang kabidan eceh saur bidan teh mana ibu naik kana rengeng nyamuhun da kana kenteng mah luhur teh. Tarik napas, enggak pasti da tarik tabang mah agus pisan. Hojotkeun persiapan ibu pada ngalahirkeun berapa uang yang disiapkan. Komo ayeuna di sesar mah puluhan juta biayana teu diitungkeun ku eceh kajeng beak dunia dan harta. Nu penting anak lahir salamet bari budak sol. Betul Bu? Saur bidan tarik napas hojotkeun. Sakali deui. Eta rambut budak geus katingali padahal rambut imungna keneh. Tidak sampai sebatas itu neng pengorbanan orang tua, pengorbanan mama geus tamat ngalahirkeun. Bapak teh kudu syukuran ka Allah. Usapan tarang pamajikan mutas ngajuru, mama ampura bapak. Osok itu tarang. Berantu. Astagfirullahaladzim. Akan syukuran tasasadu ka pamajikan. Geus 3 kali ngalahirkeun tapi bubututan pamajikan bapak bisa keneh dipake. Berarti Allah teh ngaangkat pamajikan akang. Allah memberikan kasaiban. Sok kang tapakuran bari usapan tarang mama. Hampura. Bapak teh ngukur bisa nyieunna wungkul. Hamil mah teu bisa komo jiga mama ngaheujeun mah. Ieu budak tos kaluar bari salamet. Teu kabayang kumaha nyerina. Ribuan urat meureun pegat mah tina bubututan mama. Da geuning ieu budak nu kaluar teh 3 kilo di kilo teh aya nu asup mah 3 on. Cicing lain dorong ke kantin ku situ. Kuduna geus sabar kitu. Mama geus ngaran budak teh nu kaluar teh meni gede meni gondrong nu asup mah nyeuleutik ka kunul. Cicing teh. Ini bakal aya isuk teh. Dia naik mulai dikelakan bobogohan pacaran. Nanti pacaran-pacaran mas setelah nikah indah. Bisa kecewa bobogohan 5 tahun dikawin ku batur. Soalnya lo gitu yang sogara lo hatu naik ke bobogohan malah bahasa teman ikat lebay-lebay. Naik motor dibonceng ke bobogohan cana montang cana cintali bisilap-lap. Aduh mau nikat jaim ke bobogohan bayang gitu diplastikan. Yang kini ditahan. Dalam gitu keskari sama keskara sok rumah tangga jeung salaki salaki bawa motor tuli ngabonceng pamajikan percis jika ngabonceng pare kaum pare geuning nu bonceng boro-boro hati-hati kalau jaga sarua kitu salaki teh aya lomba ngosan lain hati-hati ngahaja digejelikeun abi ragrag pamajikan ai bae lama keur bogoh cenah muntang cingtali ngagejelik bocang ayang cakit enggak aduh kitu ditahan aya lama boro-boro hayang jadi hajakeun kareupeun salaki rumpang perepet-perepet. Salaki na teh acara kenal pot mitu. Ulah kitu ejar rupeun salaki mah kudu ngadang. Ngadangukeun obrolan salaki ka ngadang. Piraku ngadang ka wae. Waktu ngal rupeun salaki kieu nya. Mun cek salaki na teh itu aya bekakak hidung. Oh, sari-sari mah bari. Tekang hujanan tapi urang ayeuna kapanasan. Serius ibu kapanasan? Iya. Masyaallah karunya teh Siti Maesa jadi Siti Maesira. Ma, ya Siti Maemuna jadi Siti Maemane. Kepe ece urang ayeuna di panasan ngahaja kumatahari Allah nu masihan panasna. Isukan mudah-mudahan urang sing aya dina iung-iung bendera na junjunan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lanjut ece lanjut. Ibu tujuan anak, tujuan urang kali. Ibu jeung bapak pasti hanya ingin satu, menjadi dambaan orang tua nak supaya anak soleh. Ternyata ibu tidak cukup dengan harta dikorbankan, melainkan satu kata Nabi dalam hadisna ayu hasina ismahu, anak ibu jeung bapak mun hoyong soleh pasti hanami anu sah anu hade. Neng kita kemana dia neng asa jaman baheula geuning ya direk sampean teh Bu sagala diterapkeun. Enggak urang ge ngalaman mun beda baheula mah can modern we panggung can kieu baheula mah madrasah can sae masjid baheula mah tajuk ku talumpuh keneh jaman abdi mah Bu salat ge lain ku mukena ku samping ditalikeun ka dieu. Oh sami teh
Berarti ibu seumuran, abdi lahir 78. Terus gaduh incu, abdi tewius dan harus kenoge. Jadi emang biasa saja abdi tegis kolon. Siapa mah juga ngoyong ini serem abdi. Ke Pangandaran mun kami caket ka laut da abdi mah caket ka laut teh bu mata jeung nyelorok kidul ge ka piua bu kok ningalan tingali orok bayi keneh teteh eta kurang kali beki dia teh urang teh geuning geus boga budak mah meh lain beki teh lain beki nyalse lain beki ayeuna ibu teh aya gawe justru kala beki riweuh beki cap meh teh nyampaikeun ka mamah teh mamah teh balas ayeuna ngurus neng dugikeun ka teu tibra bobo sok tingali budak ceuk ralik keneh teh urang kali sami kitu tuh hayo meneh eta teh sok kuliah lo nyot eta budak ceurik sagede kieu mah ceuk moal disarepeh lah butuh ke ASI air susu ibu komo nuju wengi mah budak ceurik bapana ge milu ceurik nya tuh geus dibere eta mareh ayeuna mah jang budak kumpul tapi tipe-tipe mah budak reh bapana ge milu wah eta bayang orang jabri gogoa ka ieu da eunceun teh moal mata cicingan berada ceuk teh moal sare ieu bapa tongkala ngakuak nyerakeun sok adi ieu sampeurkeun hiji deui mangur sok parasmanan jeung budak sabeulah ku bapana sabeulah ku anakna hulu susu tepikeun ka opset ari ku tangaluhureun dada susunaana peun bujang mata punten bapa pamajikan teh kudu dipikanya ah senangkeun bahagiakeun pamajikan teh bapa unggal poe sing meneng dicintai dengan sepenuh hati dicium pacar nu kudu manyium ka salaki da nyium ka salaki mah ibadah naon sababna bu salaki tarangna dicium balik ngaji eta teh akur pahalana jeung nyium hajar aswad. Hajar aswad teh batu hideung setiap ayeuna ibu istilam kana hajar aswad 70 dosa dihampura ku Allah nu leutik ibu mah teu ka Mekah hajian teu bisa duitna teu boga datang ti dieu sok salaki ringkus leungeunna talian sukuna moleangkeun ka surci uman can lecer mah cenah-cenah cicing sia salaki aswad cukup sakali ge 70 dosa leungit komo mun dua kali 140 dosa komo mun minum beki leungit dosa komo salakina tarangna geus puguh hideung pada tukang musuh bae anggap we hajar aswad sallallahu alaihi wa sallam Muhammad berilah anak nama dengan yang baik so upami pamegat istri pake Siti pamegat nenek Muhammad Muhammad Ridwan Muhammad Patoni Ahmad Zailani ulah nurutan tatangga abdi nya ceuk watir budak sakasep-kasep dingaranan teh meni eueuh arti mang sanami budak jajak ayo nuka dua lili eta nu bungsu keken geuning meni jajak lili keken mi babari jaliken jadi setiap dipanggil jaliken kabeh darata si jajak jeung si lili jeung si keken tapi masalah bu mari kamu nyanyi Yos, nah, ari budak mah teu tiasa dikumaha-kumaha. Budak teu cicing, hidung bapana keungeuna teu cicing teh. Mata ibu budak koyong soleh mah sing leres ibu teh upami tujuh produksi mah. Ieu mah poe Kamis rek ngahareupan malam Jumaah kalah mulai kuku Bima. Jeung jamu sari rapet. Tatang abdi kamari mang Udin jeung Biodak mulai kuku Bima jeung sari rapet. Ditinyuk dina gelas yang sama salah nginum. Biodak kalah nginum jamu kuku Bima, mang Udin kalah nginum jamu sari rapet. Tapi kan ayeuna mang Udin eucet teu bisa eukih rapet. Biodak heuras gara-gara kuku Bima. Oke, korek yang budak mah solawat heulah. Eucet teh memeh sapatemu teh salaki teh usapan bujurna bari maca solawat kosong tara. Astagfirullah, na boro-boro eucet abdi ge tara. Usapan ku eucet teh bapa, bapa teh moal aya di alam dunia, lamun teh Kanjeng Nabi. Ka dieu malam Jumaah, nu diusapan, ya Rabbi bil Mustofa, bari mah kusidana. Ieu mah boro-boro ngusapan salaki ngageureuan ku batuk ge dibere isarah. Eucet teh jungjun we. Ya masalah kieu meunang geus soraan balas babatukan. Kaneng bapa sia. Malam Jumaah. Aya naon atuh sampeureun. Kagok ieu keur masak nyang hareupan kompor bawa jeung komporna. Sabab ngaulaan salaki malam Jumaah
ibu saru aja ngabunuh Yahudi 80. Yahudi dibunuh ku aja mamual mangi mataku ngalmalem Jumat paehan salaki. Di mana babatukan taros aya na bapa dedehem ka dieu urang maehan Yahudi. Di mana Yahudi na eta dina jero calana mamah. Jam 8 geus meunang 80 maehan Yahudi. Jam 12 nyaring deui aya naon wayah kieu bapa nyaring bapa mah keuheul ka Yahudi urang paehan deui. Akhirna mah 3 jam, jam 1, jam 2, jam 3 ku ngajam maehan Yahudi. Tapi ke ka subuh meunang 7.000. Ari salat subuh kaburangan. Atuh kanyahuan ku hayam cek hayam teh betot betot betot. Tojo teh entong cek entong teh raos. Sallallahu alaihi wa sallam. Berilah nama yang kedua ibu. Anak itu wayu azimku wajib diberi pendidikan. Komo teteh menuju arah litio. Damurang kali terus gaduh cemil terus ayam panguping na terus awas karena apapun ayana ilmu pembicaraan orang tua na makana lamun dinang na nenek budak teh sambil membaca sholat hubillah anak ini sila cinta ka Gusti wujud tidak maku cintarik aku iya mama sina cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu Rumsi budak geus wujud kidang bako baca selawat. Bu, ibu ya Nabi. Ya Rasul. Ibu budak masih keneh ceurik wae geus ku selawat. Hubil Quran dengan bacaan Al-Quran supaya anak menjadi anak yang cinta kepada Al-Quran. Yasin. Beki tarik cerik nak wasam siwa doa kak. Terepeh keneh ita waku ngantil. Terepeh keneh teke we bandol bandol teke. Bu, ibu, sok aya na upami budak bahasa na kurang sae, tong nyalakeun ka guru ngaji, tong nyalakeun ka budak introspeksi heula diri, indung jeung bapana, da solehna anak mah kumaha solehna indung jeung bapa. Atuh da budak teh bade soleh kumaha, budak dipelongkeun lain ku selawat. Dibetah-betah atuh budak teh tinggal kalongon. Wah. Sok aya nu kitu? Aya teh indung stres. Wah. Anak saha ieu? Kapan anak oce itu telip? Nung produksi na oce, nung nyena oce. Nah atuh budak teges di bedakan anak saha ieu. Dalam bisa ngobrol sama budak tenemal anak siang. Ayo nung gitu asal ayah. Malah lama untuk api mabuk. Anak putra pun biang tilu. Abdi nuka hiji, nuka dua, nuka tilu. Lamun kerung singkir sok bari mau sholawat pun biang teh. Maca kisah Rasul Gusti urang. Kanjeng Nabi Muhammad je Ameh Arab Kures Tungtungna Ramana Said Pinter Ibu Nasiti Dibabat ke Nadi Wangi Senin tahun Sabaraha tahun 571 Masehi lain tahun gajah punya tahun sabaraha gajah tahun 571 Masehi disebut tahun gajah hubillah hubi nabikum hubil Quran didik anak sina cinta Al-Quran ibu pantas bayi diciuman tela ilaha il Allah ashadu an la ilaha wa ashadu anna Muhammad rasul ternyata budak tas dewasa boro-boro bisa maca hadatna ibu ternyata budak leuwih bisa maca dar sabab ayeuna ku ibu jeung ku bapa dileletikna terus diajarkeun jang sahadat tong ukur dibaca wungkul tapi tina kalimat sahadat sing bisa malik nanya ka diri sahadat nu nyiptakeun urang sahadat nu ngahirupkeun urang sahadat nu bade ngamautkeun urang sahadat nu ngakitukilkeun urang iwa tidak kagungan Gusti Allah ibu nu Allah budak oge nu Allah ibu hirup di alam dunia moal salilana kita hanya sementara. Ibu lain kurang Cimulya, ibu lain kurang dia, lain kurang Sukarning, tapi orang teh kurang alam akhirat. Berarti ibu dan bapak, satu saat kita akan kembali ke alam semula. Dalam orang lain alam dunia, alam akhirat, berarti hiji waktu orang teh bade maot. Saha ibu nu bade maot sadaya, teu beunghar teu rumis, orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa. Pak RT,
Pak RW. Pak Kubu. Pak Kiai. Wafat Kak Kiai mah ucuk. Ih, manya Kak Kiai mati. Kiai mah wafat, Kiai mah pupus. Ulah wa ka pupus Kiai nya. Cenya da salaki ibu maot Kiai di dieu moal bisa ibu jadi salaki teh jadi Kiai. Ari presiden macan ayeuna Sep, ayeuna Jokowi geus seueur jalmi-jalmi anu ingin mencalonkan menjadi presiden. Coba di dieu lamun di Cimulya ulama na teu aya, Kiai teu aya. Siapa yang akan menggantikan Iwati budak ibu jadi kebanggaan anu keur ngaji di pasar? Anu ngaos di pon. Ah cenah moal budak mah moal di ka pasantren keun bongan sok budug. Ulah kitu eceun da abdi ge bisa kieu budug heula. Teh Haji Ade ngalaman di pasantren pasti ngalaman budug. Jadi wios ibu sanajan budug, da budug-budug oge barorok jeung saha barokah. Manya budug barokah. Ajaran ku eceun budug teh ateul. Perik mana barokah. Mata neng muker di pasantren jangan putus asa. Sekalipun kita budug, wios da abdi ge budug heula. Da aya nama ustadna ece, kiai na oge sami. Santri na budug, ustadna ge bunga. Ari cimeunceun teu sopan ka ustad nyebut budug. Oh, susah ustad budug bunga tuh tingali. Saroge teh haji para kiai di dieu datang pilang jeung RT. Kiai mah sarungna ge BHS aja. Ari RT gajah duduk. Aneh cenah ningali kiai teh sarungna teh BHS meni ganti-ganti ti mana pamere ti nu maoteun. Patak di abdi mah eceul lamun aya warisan ti nu maot BHS anu eta kiai teh meni sok bangga dipake we ka imaman berjamaah subuh. Jadi we ngajung curigaan. Patak di Pangandaran mah seueur kiai jujur. Astagfirullah. Maka kiai kebun curi. Karena kurang diomadar. Beki berang teh beki karot selakir. Punten Pak RW, Pak RT ya warga. Bapak RT teh kudu dirukiah. Tuna Kak Ustaz nyebut budung. Kak kiai nyebut curi. Ia teh kuna kan ia teh ibu teh efek lapar. Apa efek kudu gitu. Lapar ibu terus tanu angga aja. Ada yang ngejawab salah gue teh bisi balelo. Salah nu dihuapkeun. Ibu tadi naon nu dihuapkeun sangu beas. Beas sangu. Sanes beas. Ngan pede eta sangu nu dituang ku ibu asalna tina? Iya. Tina piring. Mana tina beas. Ari mancing nyomotan remeh tina beas. Tina piring tosok ibu taruang tina piring. Temenan bebeujeung. Dahar mana kursi. Dahar mana sama. Kecepatnya dahar yang nyecel. Meja kong korongok ari nu kitu naon eta mah sorak sorak mah ngan sorana sorak sorak abdi geus ucus mah teh mah katarak kitu ieu cepil teh kapan nu kong korongok teh abdi disebut hayang duh neng resep ieu jeung seragam mana sih neng make jari lebab abu hei neng yang jilbab abu geulis cantik siga ulat bulu dapat salam dari ayah ibu tamat kuliah jadi menantu ayo nak geulis teh neng ah payudara teu ngerti ngali geus kariel mah salakina geuna noel teh meni toyak-oyak dibawa nang karakal nang puyak geus ceplok naon dibawa ngarengkol keplok dibawa dongkos geus salendro ditinggal kalah nyelap ka huntu atuh salaki teh ngahariring hei mamah nu daster biru hidung pesek siga goreng tahu bojo akang nu anak tilu mun seuri koneng tara nyikat huntu awas bapak basa-basa ke istri jangan seperti itu yuk mari kita ibu bapak karunya bojo teh ngurus budak capek berang penting digawe betul bu berang nyambel ti penting disambel berang nutu ti penting ditutup budak keur diwapan porocot modal salakina mah geuleuh budak modal ribut pamajikan mah leungeun nu katuhu ngumpul sangu nu kenceng ngumpul tai rek ngawapkeun sangu rek ngalungkeun tai beuli sangu diarungkeun tai diwapkeun ah kitu neng perjuangan inung teh matak doa inung ajeun seukeut kalah patang silek dina padat daya tolak ijabah sami jeung doa nabi ka umatna sabalikna anak yang menyakiti hati orang tua inung bingin nyeri sampai mereka
meneteskan air mata. Anak jika kita tong boro-boro masuk ke surga, ngambil sengit surga nak kita diharamkan ku Allah. Naudzubillah kimin. Makana bapak ibu gaduh bojo, bapak ina gaduh istri, tingali kacape, salaki teh kudu ngamanja, dan istri mah tidak hak untuk disaki. Ulah dinyenye, tapi kudu disenang, kudu dibahagia. Bu, ibu, capek yang terjadi awewe. Osok gegeroh di bumi, salaki osok nyese, salaki osok nyistrika, salaki osok ngepel. Naon atuh gawe na bapak? Yuk baca dina kitab kudu lijen. Bapak nu kudu gegeroh, nu kudu masak, nu kudu ngepel, nu kudu nyistrika. Lain pemajikan tapi salaki. Setuju? Yes. Sing tarik. Yes. Acukkan perutnya. Yes. Nu acukkan berarti bau kelekna. Sekali deui. Yes. Aduh cicing pak, ieu korban keur daremo. Makanya Nabi Muhammad kunaon selalu ngamanja ka istrina dengan panggilan yang begitu mesra dan manja. Ya Humairun, wahai istriku yang wajahnya putih kemerah-merahan. Wahai bidadariku, pernah geus disebut kitu. Da salah tiga mikir heula. Ya Humairun, wahai bunga jawer kotoku. Ya Humairun, wahai bunga mawarku ai sampean jebrang. Aduh, Bu. Mensing sopan ka mamah manggil bade ka sakola, bade ka madrasah. Assalamualaikum mah, assalamualaikum pala. Ieu mah rek sakola dah mama, dah papa, dah diran. Da lanjutna si diran. Untuk kitu tuh manggil ka indung teh nyokap, ka bapana bokap. Trojol uana wakap. Bu, ibu, araya, ibu ayah, bu ayah, dan pasti ibu terus gaduh putra, ibu ayah nadi ke madrasah kan, kacinta ibu, kanya ibu, lain kasalaki gagede nama kaan, nah kaput, betul ibu, ibu ayah nadi sekolah bogoh kene, tegak salaki. Itu sarua di pintu. Padahal itu salah kita terkasih kayak nama kalah kasar aku. Aku aja kita nih salah kita tarik di deketan kersane tekal di pelongkun. Kita salah kita atau mau mendi. Aku salah kita bawa lama kasih kayak nama juga opak bubu. Yo sare bari calangap bari uhun tuan di uhun di hadap bau. Suku jebran tongong hidup. Akaknya sarua datang pengurangan mah. Gini mungkin dia teman mati lain pergi gelis. Kalau pergi kiu mama teh ngarai pinu ku kokolotan akan teh tong amekas pamajikan pedah ayeuna pamajikan teu geulis justru akan teh kudu ngusapan kudu ngupahan mamah hampura rarai mamah teh pinu ku kokolotan ieu teh lain salah mamah salah bapak tara mere duit jang skin care pernah kitu teu sakit yuk ayeuna mah bapak meunang milik sok eta ubaran kokolotan yuk duit 5 juta jung ka ditu ka dokter kecantikan pernah sami abdi gento aku yos nu penting mah kita rumah tangga bahagia dunia akhirat sakinah mawaddah warahmah anak saroleh solihah. Ingat kewajiban ibu dan bapak, anak ingin menjadi anak akhlaknya yang mulia, didiklah dengan pendidikan agama, cinta ke Allah, cinta ke Nabi, cinta Al-Qur'an. Ibu terbiasa ngadidik nak sok lebetkeun ka madrasah Nurul Islam. Ketika anak tidak bisa belajar, ibu budak bodoh wae, awas jangan menyalahkan kiai, tong nyalahkeun ka guru ngaji. Dan 100% kewajiban mendidik anak bukanlah guru ngaji, bukanlah guru di sekolah, lain kiai tapi indung jeung bapak. Nah, munahan ibu sareng bapak saroleh, insyaallah ka anakna ge bakal sok. Berilah anak bahasa yang baik, maka lamun ibu wiridan sok jeung anak jang dieu urang wiridan jeung mama. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, nanti anak sudah dewasa, ucap lampahna, tuturna insyaallah bakal sae dan dicontohan ku indung sareng bapak. Ieu mah kabudak sina ngaji ari indungna nonton TV. Kebudak sina berjamaah ari bapana kalah nonton bola Persib. Atuh rek saleh kumaha? Kebudak manita ngaji indungna mah nonton TV bapana nya kitu deui. Kana pangajian teu beuki disampeur pangajian alesan nyeri sampean teu cara kana hiburan jauh ge ku kurusukan. Komo lamun aya wayang jauh-jauh ge diteang masjid musola corengcang tiluan ge teu jeung tihang. Nah, udzubillahi min dari
sok salaki ibu berjamaah ke masjid. Bari nyanak murang kali hayu jang kurang berjamaah. Ayo na usum hujan, kantun nyanak lukio yo naon ya teh. Payung, bilik leher kantun nyanak naon. Itek hujan nyanak payung, leher nyanak itek poek, mamakal naon aja. Batre maksakan angkat berjamaah kamas. Ami hirup baro, mumpung hirup sing naik kamas. Boro-boro no hirup kudu kamasjid anu maut oge anger akhirna sok dibawa ka kamakam. Tirak digolerkeun di masjid. Leuh lain salah wae kaliru. Sopnya kadek leueur nyana kitu. Poek mekel batre hujan nake payung. Sae geus lamun hujan salaki di payung ka masjid. Teu sae tuna we di luar payung mah. Ulah di papayung ka jero masjid. Piraku salaki rek ieu rek ira salat atuh. Hayo we nyanyeun cewe di jero masjid di papayung. Sok ibu panca indra salaki aja nuju sehat aja sami nuju cager yuk kurang manfaat ke diri karena bekal ibadah ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala sampeureun jaga di akhir. Eling-eling dulur ibadah ulah berang penting ulah disina kaburu goreng maut ngado borosok di poho datang ngatu mere ngageretek taya taya berang taya taya raja taya tapi nikmat iya gede pada maut nyamanya mohon komotos nawa cek bodas makan timur aduh yeh main asli aja sok maut mubur ngerti dia aja osok dibungkus ku kain sutra anuwe kunaon ku kain kapan anu warna bok cina suban si itu mah ada cina parawan maut nage jomblo make ungu anu anuwe ku kain kak cina si itu mah ada bongar cina maut nage rek dibungkus ku abaya nuburi cak berimong mata awas ibu di alam dunia mah entong som entong takabur dages maut mah mua diba abdi gemeni bunga iya tembuka emas lain emas di ojek itu dan haja abdi mah boleh telain emas dah lamun emas mah bisi abdi mau tihula kayak kusalaki itu pake kabin doi weh pada kaget ibu haji kita dilaporosot gandolan bisi mau tipayun kita gelap jadi hak ahli waris salaki ojo umur na panjang kena kurang mau tihula aduh kita kongkorong tiku salaki di undar tuwi kawin kawin nanti kamalan musok nyamper senam kawin nyeri hake kita nuk itu teh pertemanan yang menyakitkan aduh kami nanti kamalan nuk di grup WA mata cair aja satu sing naik sodako jariah dua ilmu kudu manfaat tilu doa-doa anak anu soleh anu bakal ngocor pahala ka ibu ketika angketos maut bu ibu so anger dan nu maut mamual nyanak nanon iwati amal amal urang dan nu maut tau ge urang lain soleh gini ibu makalah mama wanu soleh engke soleh maut rek mawan usaha amal ibu rek di kamanakun engke jadi tanya ku malah ikat ku mati bisa ngajawab manro buka cekibu teh kamu nanya ulu kamu ikat manro buka kamu bertanya-tanya ngajawab teh bisa ngajawab kamal nanti layak mata kaya rayu kurang pembelakan hirup dalam dunia ibu gaduh budak sinjatan murang kali anu soleh anu solehah tiasa maraca alkur ibu maut diriung ku anak dari maraca alquran ibu ayinan uju sakarat ditalkinan ku anak la ilaha illallah dituturkan ku inung bapak nuker sakarat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah tuh hanya kau lepas nyawa ibu lepas nyawa bapak baca di alam barja dan diantarkan ku anak anu saroleh sakit nuka pihatur kirang langkung dahapun tanda sadayana sana setohoyong dipanjangan terus jam setengah 12 cici ngocok ulah kapan itu teh ayah nolit itu aja piala ibu pada di pasian piala mual aku Allah ngeceges di pasian piala jeng pahala naon piala di Allah naon pahala di Allah angkat ke dia ibu tadi satu acan dugi ke dia sampean kita acan dilengkahkan panangan kita acan dikepatkan Allah matus ngampura karena dosa alhamdulillah matak sing daik angkat karena pangaji sabab karena pangajian mah lengkah na jadi ibad kepat na jadi ibad lempeng na jadi iba biuk nage jadi iba nundutan cok saha nundutan jadi ibadah ih dimana mangi hadisna eta nundutan jadi ibadah da boro-boro nundutan
tanugun lagi cangkaruhan. Dan insya Allah ibu ari ikhlas mengurang bakal dihapunten dosa. Ui bakal karing ilmu anu manfaat. Hatur nuhun kata Haji Ade, hatur nuhun ka sadayana. Doakeun guru-guru sadayana di ibu nu aya di Madrasah Nurul Islam, mudah-mudahan sarehat ari istiqomah paranjang Yusua. Amin ya robbal alamin. Cipeujeuh jalan Ciureuy melikut pati abonan pupeujeuh pami maruli ulah ngupat kaawanan. Hapunten abdi teh terus tekiat ibu capek terus lima dinten teh acan wangsul ka Pangandaran. Margi abdi ti Sukabumi, ti Jampang Surade, Jampang Kulon, teras ka Ciracam, teras ka Bandung, wingi terakhir di Bandung ayeuna teras ka dieu, ti dieu bade teras ngabujeng ka Maroko ka Kabupaten Garut Selatan. Doa ti sadayana mudah-mudahan salamet di perjalanan. Amin ya robbal alamin. Ibu oge sami sing sarehat paranjang Yusua, istiqomah dina ibadah, para putra sarole saroliha, rumah tangga sakinah mawaddah warohmah. Mudah-mudahan harapan urang sadaya maot dalam keadaan husnul khotimah. Utamina urang tiasa kieu umat Nabi sadayana mudah-mudahan sing disapaatan ku Kangjeng Nabi jaga di yaumul qiyamah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu nu kapihatur buah kaliki isari parapatan. Mudah-mudahan ibu sareng bapak nu ngaku cinta ka Nabi urang sadayana sing semangat tiasa maoskeun Al-Qur'an sareng maos shalawatan. Cipeujeuh jalan Ciureuy meuli pati abonan. Pupeujeuh pami maruli ulah ngupat kaawanan. Sanesta hoyong dipanjangan waktu na teu setengah kapan kana ku bahasa sikabayan meuli kina ti cikijing meuli enteng sisi pasar mun ngaji nalila teuing ieu beuteung geus. Abdi mah teu ngajawab kitu. Ieu nu ngajawab napar berarti ieu nu hayang dahar. Bu, ibu bade arwi moal ngilong diri yo. Sami abdi ge bade uwi sing salamet ibu di perjalanannya. Mohon sok ibu caroge di bumi. Ingat tadi satu kali mengecup kening suami balik ngaji di hapura dosa. Mangga ayeuna mah berjamaah nyariung salaki. Gini kalah suri ucu teh salakina teh aya di sawah susul ka sawah. Komo salakina ka di sawah mah nyium salaki di sawah eta teh ibu akur jeung umroh sakali. Nah, gitu jadi ucu mah keneh teu kamu ka di umroh. Umroh we di tengah sawah jeung salaki. Namun tu bilang ini, sing dinasibkan ku Allah ibu bapa sing biasa arahkan ke Mekah. Ayana ibu nuju yang mutaruyah di Mekah, enyu yang muarobah, nu arangkat haji mudah-mudahan di daerah dia sing disehatkan ku Allah, disalamatkan, ibadah nak dilancarkan, dijantengkan haji anu mabrur makbul makbulah diri tapi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya robbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.